Mananya sih di lantai tengah balas deui. Daripada rete mending ge nonton YouTube tutorial make up. Geus isuk pokona mah ka sakola milea dek dandan ngameh di lantu semakin cinta dan tidak tergoda oleh cabe-cabean. Kamananya nilai ting si lihat teh biasanya sakedeung cik orang telepon heula we ya di mana menilila kita tadi nungguan terehan Dilan astagfirullahaladzim kita banget kunaon geus ditanyakan iya di Dilan kudu milea teh make make up. geus sayu buru naik geus beurang Iya atuh. mana jadi we keburangan Sok buru atuh. tingali jadi keburangan Sok buru naik. woi karena naon Ke mana sekolah, Bapak. jam sabaraha ya teh Jam seberapa Dilan? tingali jam 8 maneh deui awewe teh jadi naon Jadi cabe-cabean. sok ora sok teh lihat jadi keburangan Dilan dah. Nyonya wae we. geus maneh mah tepi jam istirahat hormati dia Dilan dah. mulia Dilan ngajemputna. Jadi we kaberangan. Jadi we tinggal dihukum kieu. tadi nungguan tadi Atuh ing Dilan pokona masalah. tah maneh teh ulah jiga si Lia jeung si Dilan tempo jadi we kaberangan Alah heuh panya euy, tingali banget si Melea. Jadi kitu sih cabai-cabayan geuleuh. Lamun urang jadi si Dilan, urang nang tinggalkeun deui. Nah, manehna ngomongkeun urang. geus era Atuh Dilan lihat teh kesel tinggal diomongkeun. heeh geus bae antep jelema kitu mah teu penting lah Ih, Dilan kon ngabela masih itu. Dilan teh sayang kali ya. sayang Lia mun teu sayang ayeuna moal jeung Lia Dilan kan malah ngabela itu. Dilan era bobogohan jeung Lia. teu Lia malahan Dilan mah sayang nerima Lia apa adanya meskipun banyak coba-cobaan di luar sana Dilan tetap milih Lia Ah, Dilanku. Action. Kemana ya si Dilan teh? goblok Sabaraha kali ya? Oh. Action. Amal. Nah, nandai mau. Banyak habis lo dong. Iya maksudnya. Ente bodasan. Bodasan heula. Oh. Dulunya. Iya lah. Bodasan dia. Kali sabi nak bandel ya. Action. karena naon maneh Cut. geus maneh mah iya Dilan nggak balesna. Dilan tuh sayang kali ya. sayang Lia Si Ani. Action. marana maneh Sekolah bapak ih. jam sabaraha ya teh Sekolah. jam 8 maneh deui awewe teh jadi naon Cabe-cabean.
Oke.